Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Patepang deui dinten ieu dinten Salasa kaping 2 Juni 2026. Masih dina surat An-Nur ayat ke-15. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Id talaqawnahu, jeung inget samangsa-mangsa. Talaqawnahu, anjeun narima kabar berita bohong. Tuluy ku anjeun disebarkeun deui kanu sejen eta gosip teh, eta rumor teh, berita bohong teh bi alsinatikum ku lisan-lisan anjeun kabeh disebarkeun deui. Wa taquluna, bari dicaritakeun eta kabar bohong teh ku anjeun bi afwahikum ku lisan-lisan anjeun, ku baham-baham anjeun, ma laisa naon perkara laisa anu henteu lakum pikeun anjeun bihi kana eta perkara, kana eta gosip ilmun nyaho. Jadi can nyaho duduk perkarana disebarkeun deui we ka batur komo ayeuna mah zaman sosial media. Loba jalma nu can nyaho kedudukan perkara disebarkeun deui eta fitnah. Teu kengeng saterasna. Wa tahsabunahu, jeung maraneh kabeh nyangka ngahisab hu kana eta perkara nyebarkeun gosip hayyinan cenah ringan, eta teh remeh-temeh. Disangkana mah teu dosa nyebarkeun fitnah teh, nyebarkeun kagorengan teh. Wa huwa, padahal itu nyebarkeun kagorengan indallahi di sisi Allah azimun, eta teh dosa besar, dosa anu kacida gedena nyebar fitnah anu can tangtu kedudukanana, anu can jelas persoalanana. Saterasna. Walaula, jeung naha henteu id sami'tumuhu samangsa-mangsa anjeun ngupi ngadenge hu kana eta perkara, kultum kuduna mah anjeun teh nyarita kieu, ma yakunu, henteu bukti lana atawa teu pantes ka abdi sadaya, teu patut antakallama kana yen nyebarkeun, kana yen bicara deui ka batur. Eta perkara teh padahal abdi mah teu acan jelas eta duduk perkarana. Bihadza, kana ieu urusan. Subhanaka, maha suci Allah, maha suci anjeun ya Allah. Hadza, tina ieu perkara, buhtanan ieu teh dusta azimun anu kacida gedena. Jadi kuduna mah kitu nyarita teh yen urang teh salah nyebarkeun berita ieu teh bohong adimun anu kacida besar. Saterasna. Ya'idzukumullahu, anjeunna maparin nasehat saha Allahu Gusti Allah ka anjeun kabeh, anta udu kaya kana yen ulah balik deui kana yen pigawe dosa, nyata nyebarkeun fitnah, nyebarkeun fitnah anu cantang tu duduk perkarana, limislihi semisa eta, teu meunang abadan salamanya. In kuntum, lamun anjeun bener-bener mukminina kalebet jama-jama anu iman. Saterasna. Wa yubayyinu, jeung maparin anjeunna penjelasan saha Allahu Gusti Allah lakumul ayati ka anjeun kabeh, ayati tina ayat-ayat kami saur Allah. Wallahu, jeung ari Gusti Allah alimun eta maha uning Allah, hakimun, jeung Allah teh anu maha bijaksana nempatkeun hukum atawa aturan. Saterasna. Innalladzina yuhibbuna, inna sa'nyana alladzina jama-jama yuhibbuna anu resep suka antasi'a kana nyebar luaskeun naon fahisyatun kana kagorengan, resep nyebar luaskeun kana kagorengan eta jama-jama nu kitu fil ladzina amanu, di jalma-jalma anu iman. Lahum, eta tetep
ka jama-jama anu nyebar fitnah azabun alim bakal meunang azab alimun anu kacida peurihna di mana fid dunya di dunya keneh dibenci ku batur ge wal akhirati jeung dina poe akhirat bakal meunang azab ti Allah wallahu jeung ari Gusti Allah ya'lamu maha uninga Allah wa antum jeung ari anjeun kabeh la ta'lamuna henteu apal anjeun kabeh mah kana sagala perkara jadi ulah sembarangan nyebar fitnah walaula fa ieu mah enjing deui nya insyaallah deui ka di pagi waktosna tos nya kapan jadi lamun urang can apa kana duduk perkarana ieu teh dihitobna teh waktos ka zaman kisahna Siti Aisyah difitnah ku Abdullah bin Ubay tapi ieu teh sami ka urang ge dihitob teu kengeng nyebar luaskeun rumor gosip gosip di mana bae anu kinten teu apa urang kana eta gosip ulah disebarluaskeun bilih janten fitnah bilih janten awon eta teh dosa besar sanes ringan sanes remeh temeh margi eta teh kasebatna fitnah al fitnatu asyadu minal qat barakallahu li wa lakum mugi aya manfaatna sadaqallahul azim wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.